Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para warga hadirin sadayana mangurang sami-sami ngalajengkeun deui ngaos kitab Kasifatu Sajan. Mudah-mudahan wae ku ngaosna ieu urang sadayana tambih-tambih pengetahuan urang sadayana dina fikih dasar kanggo bekal ibadah urang sadayana. Mangga wae urang lajengkeun langsung panginten dina pasal ngalajengkeun pasal anu kamari nyaeta bab cai. Sateuacan acan ngaos si abdi nyuhunkeun pisan hapunten bila aya kalepatan panginten dina cara ngaosna tanapi ngajabar jeeranana tanapi ngahartosanana mangga koreksian wae supados ilmuna tambih-tambih manfaat kanggo urang sadayana khususna mah kanggo abdi oge kanggo para santri sadayana anu nuju belajar dina ieu kitab sapinah fikih dasar. Mangga sapados tanyang kolong tingkana waktos urang langsung wae panginten kana bab salajengna nyaeta bab cai. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ieu pasal bade mertelakeun cai. Alma'u ari ngaran cai eta qalilun cai saeutik wa kasirun jeung cai loba. Al-qalilu ari ngaran cai saeutik eta mah dunal kulataini cai anu kurang tina dua kulah. Wal kasiru jeung ari ngaran cai loba eta kulatani dua kulah baksaro maka leuwih loba. Al qalilu ari ngaran cai saeutik eta yatanajasu jadi mutanajis biwukuin najasati lamun kadatangan najis pihi kana eta cai saeutik wa ilam yatagoyar sok sanajan henteu barobah. Wal maul kasiru jeung ari ngaran cai loba nyaeta la yatanajasu teu jadi mutanajis ila idza tagoyar di anging di mana-mana lamun barobah cenah naon ta'muhu rasana eta cai au launuhu atanapi rupana eta cai au rihuhu atanapi ambeuna eta cai. Diulas sakedik panginten kanggo penjelasan ala kadarna. Ari cai teh dina ieu pasal mah kabagi dua ukuranana teh. Hiji cai loba, hiji cai saeutik qalil cenah. Kaduana cai loba. Ari ngaran cai saeutik nyaeta cai anu kurang tina ukuran dua kulah. Nya jeung ari ngaran cai mah ari cai lobana ari dina cai loba mah nyaeta kulatani cenah dua kulah pa aksaro atanapi leuwih loba. Kumaha ari ngahukuman cai saeutik di dieu disebutkeun al-qalilu ari ngaran cai saeutik eta yatanajasu cenah jadi mutanajis biwukuin najasati lamun katibaan najis janten cai saeutik mah lamun kadatangan najis janten mutanajis eta cai teh wa illam yatagoyar cenah sok sanajan teu barobah rasana rupana jeung ambeuna di dieu disebutkeun wa illam yatagoyar sok sanajan teu barobah rasana rupana ambeuna eta cai anu saeutik mah tetep najis. Jadi mun cai saemer atanapi cai sakedik lamun kadatangan najis sok sanajan teu robah rasana rupana kade eta jadi mutanajis cai teh janten najis ninten kitu nya. Salajengna ari ngaran cai loba kumaha cenah ngahukumanana cai loba. Cai loba mah teu jadi mutanajis cenah lamun kadatangan najis teh. Di dieu disebutkeun layatan najasu teu jadi mutanajis namun di dieu disebutkeun ila idza tagoyar angin di mana-mana robah cenah nya janten kieu kasimpulanana dina cai loba teu jadi najis lamun kadatangan najis kecuali lamun barobah eta cai barobah naonna cenah barobah rasana barobah rupana lamun barobah ambeuna makana sok sanajan cai loba eta jadi mutanajis lamun aya nu barobah ieuna atanapi ieuna. Kitu panginten dina bab pasal cai sakedik wae pangintennya mudah-mudahan aya manfaatna khusus pisan kanggo abdi eta mah nya tambih-tambih pengetahuan bari ngahafalkeun urang sarangan sadayana. Itu panginten alhamdulillahirabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.